Wika poe jumai isuk-isuk cah balukar limpas nawalungan Citarik masih ngeemang ratus-ratus ima di desa Haur Puger Rancaeke Kabupaten Bandung. Cai anu ngeem teh ti mimiti 50 cm tepi ka 1 meter balukarna kegiatan warga jadi gejen. Nya kawas kitu kayan cah anu ngeemang ratus-ratus imah warga di desa Haur Pugur Rancaeke Kabupaten Bandung poe Jumaah isuk-isuk. Cah anu ngeem pemukiman turta akses jalan warga teh timimiti 50 cm samalan pangjerona tepi ka 1 meter. Kegiatan warga jadi gejed, warga kapaksa mentasan cah pikeun nyorang kagiatanana. Rea kendaraan warga nu mogok satutas maksakeun mentasan eta cah. Tilu lembur anu jumlah imahna niti 400-an kakeum cah, kukituna aparat desa Mayang Sayaga utamana nalika intensitas hujan masih gede. Pengintin tabu 7 sampai 28 sudah surut lagi. Cuman desa Lepugur itu kendalanya luapan aja kan. Luapan aja dari sungai Kali Citarik. Yang terendam itu 3 kampung, kampung Pojok. Jumlah kakaknya 115 kakak, terus kampung Tambok Kaler 120 kakak, dan Tambok Kidul yang ada di RT 1 80 kakak. Sejeroning kitu lianti ngagejed kegiatan warga nurek ngalakonan pacabakanana sajumlahing tempat usaha milik warga oge kapaksa tutup. Sawetara warga nuboga usaha leletikan kawas industri rumahan di etara lewak kanandangan rugi anu kabilang gede. Kondisinya banyak yang lumpuh karena akses jalan kan tertutup, bisa terus selain banyak kegiatan produksi di dalam, ada juga yang bekerja sebagai pegawai pabrik di luar, nah itu akses jalan nggak bisa lewat, jadi kehambat juga. Cah anu ngeemang ratus-ratus ima warga teh geus karandapan saprak poe rebo nu anyar kaliwat, sabada kungsi orot, eta cah ngeem deui pemukiman warga poe Kemis kapeutingnakeun. Satutas hujan gere karandapan di teralawak turta ngebalukarkeun walungan Citarik limpas. Warga meharap sagancangna aya ketak anu daria ti pamarentah pikeun ngungkulan eta caah. Yana Kurniawan, Bandung TV.